Ngomong si kutu kupret. Aing lapar ke sahur. Mantap. Itu sahur. Mana mah? Ya jelas kenal lah. Bener. Pulang kieu anjing roti. Mana bener? Asli nang ngeunah. Sehingga beleg ka era tuh di teh geus kolot mah. Ieu teh bulan puasa mah. Sehingga beleg ka era. Geus gablek anak, geus gablek pamajikan. Naon eta? Waciki ngahakan roti eta. Itu sahur mang. Teu sahur, ulah padah teu sahur di dinya barang hakan tengah poe kieu. Ngeunah eta? Enggak mang. Roti ngeunah? Enggak mang. Ngeunah? Enggak. Nya teu sarua nyen teh. Teu sahur. Ngomong ka aing. Sarua-sarua ajal mah sarua we. Akan tah kadinya. Iya. Di ewang. Atuh nu aing eta urang di ewang. Bener. Dinamis. Bombastis. Astagfirullahaladzim. Nur, dek, sing inget ngerakeun atuh kakarage 2 poe puasa ya teh. Teu sahur wong. Anu teu sahur ge bisa puasa mah. Ieu mah waya kieu. Yo, sing boga pamadegan hirup teh ngerakeun atuh anak pamajikan. Teu da urang kumang ade diajak kan? Nah, ada daekanan diajak atuh. Ulah kita sok dia kan ngerakeun balik. Urang mah ngingetan. Sok dia kan. Aya naon Kang euy? Alhamdulillah euy. Aya nama baju jang lebaran geus aya. Oh, alhamdulillah geus aya. Senang jang indungna geus aya. Heeh. Poe jang ke lebaran geus aya. Pira hiji deui teu pira ieu. Naon tah Kang? Tinggal nungguan duitna ieu teh. Gelo dasar. Tenang.